Wilujeng tepang, mugia sadayana ayeuna kaayaan sehat walafiat sareng dilancarkeun rejekina. Wengi ayeuna saung Sunda tos ngaring ka carita wayang golek, siapkeun kopina, siapkeun wedangana, hayu urang nonton pepeling wayang golek kangge pibekeun urang di dunia tur di akhirat. Wilujeng ngadangukeun. Si cepet nohol deui, anjeun datang ngawaseui kalayan carita pinuh ku warna. Anjeun ngajarkeun urang arti kahirupan, barengan urang nyalindung dina hiji budaya. Salamina urang ngahiji, si cepet nohol deui. Anjeun datang ngawaseuri kalayan carita pinuh ku warna. Dusi cepot bentang kahirupan, anjeun ngawaseuri kalayan carita pinuh ku warna. Mane moal ka pohokeun. Cepot nongol deui, anjeun datang mawa seuri kalayan carita pinuh ku warna. Dusi cepot bentang kahirupan, anjeun mawa seuri kalayan carita pinuh ku warna. Mane moal ka pohokeun. Jalma jika kieu laju wayang teh dibuligir papa daun jang hayang jajan teu boga duit teu boga duit eta terangkanlah naon isian terangkanlah hayang jajan mah pak teu boga duit eta terangkan lah usaha atuh bapak teh ami uing bisa jajan eta terangkan lah ujang teh saha ngaran uing mah lain hayang kenalan hayang jajan. Woi iya sia jajan geus beak 40 juta. Meuli naon mang beak 40 juta? Meuli ayam bakar dibakar jeung warung-warungna geurah. Hayang jajan bapa. Eta terang kadeng jeung. Ujang teh saha ngaran? Kasih tahu enggak? Iya. Oh, jadi gua harus bilang wow gitu. Lam mim nun wow lam alif hamzah iya. Eta mah wau sieta. Wau mah atuh nutupan irung, eta mah bau. Bau mah cuci mulut, eta mah cau. Cau mah calana jero, eta mah cangcut sieta. Geuleuh. Bapak naon hayang jajan atuh coy teu boga duit mau keulah sia mah pananyar keneh sia teh jajan teh ayeuna bulan naon bulan September kamari panjajan teh bulan April sia teh sabaraha bulan sakali jajan ieu budak ujang teh saha ngaran
ngaran uing. Heeh. Ngaranna anu panjang anu pondok. Bae anu pondok. Anu pondokna nu ti indung nu ti bapa. Bae nu ti indung we. Indungna indung asli indung tere. Bae indung tere. Indung terena anu di Majalengka anu di Cirebon. Na loba-loba teuing ai sia. Da bapa aing mah tukang kawin wae. Hei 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 hei. Lain tukang kawin wae beleguk aing melebe tukang kawinkeun. Oh, teh pan mun panganten lalaki teh datang sok di opi ku sia teh. Eh, sia. Malina teuing pugu da cau sia teh. Ujang teh saha ngaran teh? Mimitina de tungtungna i. Doni. Tah. Bener. Salah. Eh. Ongkotah koplok sia mah. Atawa Dewi. Dewi mah awewe. Oh, mana lalaki? Insyaallah. Aya lalaki insyaallah. Aya ayeuna nama lalaki insyaallah. Lalaki nu sok bogoh ka lalaki deui lalaki insyaallah teteh. Heeh. Kene lalaki bogoh ka lalaki. Ieu lalaki bogoh ka angkot, angkot ti udag-udag ka mana eta ku lalaki. Mimitina de. Tungtungna i. De. Tidak. Du. Tidak. Da. Bisa jadi. Dadi. Salah. Saha tuh jang. Mimitina de tungtungna i. Oh saha. Entuy. Onjir da wala. Paingan teu kabaca belagug. Mimitina de tungtungna i dibaca entuy anjir. Aduh ampun cing. Mimitina de tungtungna i dibaca entuy. 2017 aya kene budak ngaranna entuy. Waas. Asa budak jaman baheula. Anakna entuy ku bapana leuwih goreng berarti. Ari bapana saha ngaranna? Alek. Ari bapa Alek, ari anak entuy. Jigana ti indungna meureun. Ari indungna saha ngaranna? Sabrina. Bapa Alek indung Sabrina, ari anak entuy anyir. Da di lembur dewek mah da wala ngaran budak teh kumaha ngaran indung bapa? Bapana Ipan, indungna Cici, anakna Panci. Indungna Ran, bapana Tatang, anakna Rantang. Bapana Abas, indungna Kokom, anakna Ember. Nah Ember, pagi sepilahan kulala jauh biaya, jadi aing sok mung sarua. Daripada sarua, aing mending beda. Indungna Iis, bapana Iing, anakna Ngising. Bapana supir bemo, anakna bapana anakna pamajikanna dagang dodol. Ari anakna ee. Padahal miheulaan, geus weh teh miheulaan. Ari Ujang geus sakola. Rek naon sakola? Camat geus aya, kades geus aya, bupati geus aya, presiden geus aya. Rek naon sakola? Sakola mah lain ngarah jadi pejabat, ngarah pinter. Jadi sarjana naon? Sarjana ge diadukeun jeung maung eleh sarjana. Cacakan maung mah teu tamat SD SD acan. Ari ngaji mah osok tapi Ujang. Osok nyapanya? Heeh. Tiap sore nyapanya? Heeh. Sepatu nage alus nyapanya? Eta mah futsal goblok lain ngaji. Nepi ka teu bisa ngabedakeun. Mana ngaji mana futsal tapi kita bisa ngabedakeun. Alhamdulillah minasyaitani rojim. Anjir. Lain anjir. Aloh. Eo. Sia deui atuh balegung. Kaget. Kasih mah goblok aingna. Aduh mun ti tadi ieu kieu nya. Da karek kudang kareuk udang. Cep Eka karek udang sih urang sia teh. Nambah leleson tadi teh nya. Nuhun ah. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah. Teu kudu nembalan hoream malah. Goblok jeung mah. Alif Jabar A. Oh, diajar Iqra da budak kene keun wae. B Jabar Ba, T Jabar Ta. Dibaca Waduk Dharma. Asa jauh-jauh deuing. Alif Jabar A, B Jabar Ba, T Jabar Ta. Abata. Bapak geuning abata, bapak. Beda masjid berenjang. Astagfirullahaladzim. Bapana nu goblogna mah ieu mah. Alif Tangwin Yawaran, Alif Tangwin Yerin, Alif Tangwin PS Un. Dibaca anturkeun. Alif Tangwin Yabaran, Alif Tangwin Yerin, Alif Tangwin PS Un, An In Un. Bapak geuning An In Un, bapak. Beda mukena beurang. Hayang jajan atuh pak. Sia teh suwen teh geus poho kana jajan. Atuh pak hayang bondon bapak. Eh, sia. Budak-budak. Budak-budak aye kolot can pernah ngasaan nu kitu mah. Aduh kanaon bondon. Atuh pak hayang bondon pak. Mani Aramis teh ngagarantung. Borondong goblok bener sia teh. Borondong. Oh, sia teh borondong. Borondong. Hayang softik bapak. Marukan eta mah keur awewe. Geuning kamari bapak ngadahar. Iraha? Kamari anu seuhah teh. Lotek goblok jeung teh. Softik, softik. Mainnya softik digayem. Atuh hanyeun. Atuh sebel merebut. Ting atuh pa hayang jajan, pak. Ke Indonesia balik ti Arab urang jajan. Mudah-mudahan tereh balik. Kontrak masih berapa bulan pak? 2 tahun. Hari ini na iraha? Kamari akhir Agustus. Atau jauh kene. Eng hayang jajan pak? Eng gawe duit ya. Eta terangkan lah. Ada? Eta poekan lah. Ku aing diterangkeun usia dipoekan. Aing geus kabeh karepe bobokna. Aing teu gableg duit sia hayang jajan atuh dah. Atuh pah hayang jajan, pak. Ke indung sia balik ti Arab urang jajan. Sabar. Indung sia. Sabar we. Saha? Indung sia. Saha? Indung sia. Hidung sia, hidung sia, pamajikan sia berdekat. Hei, lala borak. Wah, tuluy digebruskeun ka balong tuh dah. Kade, tong ditarurutan kumurang kali di Ciomas. Ya. Lah kulampasin entuy. Contoh goreng sia. Contoh goreng. Adegan tadi hanyalah tipuan kamera belaka. Oh, aduh. Hanyalah fiktif belaka. Ya, benar. Adapun kesamaan tempat dan nama itu hanya kebenulan saja. Kebetulan. Eh, dibut betul jeung benar jadi benul. Doakeun ku dewek urang Ciomas. Mah. Urang kalina sing soleh. Amin. Solehah. Amin. Doakeun ku Mang Cepot kabeh sing jadi presiden. Oh, aduh. Kabeh jadi presiden kumaha ngabagina? Sapoe sewang we giliran atuh lah. Bener. Lirpen dah. Wong inang dereng abang, wong ngeluda ugi dereng tumiba ing Siti Bantul. Dina waktos eta yaletan waladia balantam tama ti nagara ujung barat. Duh. Dipimpin nyaeta ku Patih Reksamuka. Alet ngengkeuy ka bandalet ngemat-ngemat nyatang pinang. Hehe. Kisilah. Weh. Ulah kaget ieu kuliah. Rek tumanya ka Andika. Saha buta daulah. Groan, lobaan, lobaan di sini kali. Bos nih.
disila. Seurang geni jeung balad-balad kaula. Lampawa tadi orang. Anjing. Make kopeh euy. Jiga na Saihwani mah. Jiga na mah saromo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam anjing. Sarua ilang. Lamun nyamani agama Islam, sabaraha rakaat salat Isya di lembur maneh? Jawab. 12 sarua anjing geus diaé kali kitu. Sami. Di mana-mana ge Isya mah 4 12. Telo tamber. Anjir. Mane garoreng pacut kieu euy. Alah disengseri. Anu hareup mani beureum Gusti, tiga tomat buruk. Anu tukang tiga jahe daripada sia juga kersen. Goblok aing teungeuna disebut tiga kersen ku sia. Oh, teungeun. Da juga naon? Tiga cecemet geus aing. Eta kene. Sebelah di sini. Isuk-isuk di balur. Ya, balur. Make oli mesin urut. Ah, ku oli mesin cepet. Ya. Oli mesin mah. Tuluy. Deang hareupeun hawu. Ya, deang. Adangka ke hareupeun hawu. Nungkeut. Tuluy. Tah pabeberang tuluy moe manehna kenteng. Ya, bari dibolek lah. Badag teh herang we anjing. Paingan nu ngaleuleun. Woi. Wih, lepaskan cicing sia. Woi, gelutnya euy. Sok. Bilangan. Adil kumaha? Deungeulna 5 kali sewang. Bilangan. Sok cenah. Saheula nu deungeul aing. Aing heula goblok. Sok. Sultan na sultan. Sultan heula sultan. Sok atuh. Kucing. Beurit. Beurit. Beurit ngahakan. Beurit dihakan. Kucing. Kucing. Kucing meuneung, meunang beurit. Meunang beurit. Jadi nu meunang aing beurit. Ya heuh, da meunang beurit dia tungtungna. Ih, goblok. Balikan deui ah. Kucing beurit. Beurit dihakan kucing. Kucing meunang, meunang beurit. Heuh, meunang sia goblok dia. Aing nu beurit ah. Beurit kucing.
Berit dihakan kucing. Kucing menang, menang wirang. Menang wirang. Jadi nu menang kucing. Kucing. Sia deui wae nu menang. Ieu menang. Bae sok dina naon. Sadra we. Kitik cingkareng urang teungeul euy. Tangan puluh. 5 kali heuh. 5 we 5 bilang. Siap ke heula keur wiridan. Oh sok. Sama teu lah mehaya kekuatan. Wiridan naon sia teh? Ya katipu, ya kaliru, ya katipu, ya kaliru. Katipu, eh. Wakunta, wakunti, wahaliul hakim. Ya, jeng mau. Siap, sok. Hiji. Oh, hari kiatnya. Anjing, siapa carik-carik jeng. Meni ngung-ngung-ngung, kada siap. Kada hiji, tak. Sok, dua. Daruan yang naryat. Opat. Hey, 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 hey. Dong nipu aing goblok. Mainnya tas dua tuli opat tas dua mati luhela. Balik, balikan deh cemitis ya. Rugi aing mah. Sia teh bisa ngitung henteu goblok. Ah, teh sakola. Abong teh sakola sia mah. Salah, salah anjing. Ah, balikan deui we. Balikan deui teu ngeunah aing katipu. Pugu ame pugu aku ah. Hiji. Salah. Gegerepek. Aduh, dua. Iya salah. Kade tas dua tilu. Tilu. Iya. Lima ayeng sia geus dipu deui aing goblok dipu eta mah sarua tas tilu mah opat karek lima sia teh bodo-bodo teuing balikan deui tong disiar pidoraka sia teh teu jujur hirup teh teu sangka sok bener bilangna sok ruksak awak ge ari jujur mah teu. Ah, puguh we. Teu masalah. Daripada pidorakaeun. Oh. Siap. 5, 5. Hiji. 2. Aduh, 3. 4. Genep. 5, 5. Aduh. Paduli anjing rek langsung genep geulah teu hayang dibalikkeun deui lieur aing. Kekuatan ketika 7 ya. Sok siaun. Balas. Anjir mani ranyai kieu aing. Nya atuh. 5 teh asa lieur. Heuh balas deui we 5 deui na. Balas deui balas. Oh. Siap. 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 Hiji. Hiji. Karasa. Karasa. Henteu. Eh, ha. Nah, hanya ku aing mah karasa ngaceplak kana beungeul. Karasa. Oh, sesat tadi. Nya, nu tadi kababawa keneh. Iya, dua. Hop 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 hop. Naon? Aya nu teu balik ye. Lah teu balik kumaha? Ulah babale dogan bisi kana kaca gitu. Nya tong tong pirajeunan kitu ah. Ieu mah jelas kana tarang meni jekuk cenah. Nya tong pirajeunan babale dogan ah. Kalajo malah lajo we kanya. Iya, til. Eh, anjing. Tah. Til. Eh, anjing. Si ieu nu nonjok teh ka aing weureun. Pangi geuning karek nyebut. Nipu hudang sia hudang. Sidi sia. Ari gelut kudu make sopan santun. Oh, bener. Ame teh capek. Urang menjunjung tinggi ajas praduga tak bersalah. Tah, eta we lah. Kumaha carana? Gelutna kudu menta izin heula mun rek neungeul. Tah kitu, ulah jang dijeber. Mun dibere izin karek neungeul. Meunang mun teu diidinan. Mun teu diijinan, wayahna ulah neungeul. Siap, tarik tangat, kudu tangat disiplin. Sok. Disiplin. Wah. Wih. Bade naon? Bade neungeul. Neungeul. Wah, mangga iep iep. Aduh. Panas. Arasa diidinan. Aduh. Pada buncunur ya di geus minta izin mangeunna kana teh. Ai geus diidinan mah teu panasaran. Balas ku aing sok. Yeuh. Bade naon? Bade neungeul. Teu kenging. Oh wios atuh ari kitu. Diidinan. Si goblok teu diijin. Jadi diidinan pan geus janji ku.
Siya ge moal diijinan ku aing. Tah perjanjian kuat. Oh, apa pio. Bade naon? Bade neungeul. Teu meunang. Meunang. Bade maksa. Upek atuh ieu ieu. Aduh, eta maksa. Kurang ajar teu beunang dicari. Benang ka Allah diopat. Nepi ka maksa. Heh, bapak saya balas. Aing ge rek maksa ka sia. Wai, ya siap. Punten, mangga. Bade naon? Bade deungeuh. Teu meunang. Bade maksa. Maksa. Atuh doraka. Heueuh nya asa geuning. Untung ya. Ulah. Untung diwartosan ari kitu. Untung dielingan. Aduh. Nuhun. Punten jeung ti gebrus tadi. Ulamun henteu aing ti gebrus ka neraka jahaho. Jahanam. Jahanam geus meureun. Aduh. Siap hok iep. Wah. Heh. Bade naon? Bade neungeul. Neungeul. Teu kenging. Heh. Teu kenging. Maksa we. Bade maksa. Ih, doraka tadi ge. Heueuh nya. Heh, doraka moal. Tapi aing moal neungeul-neungeul meureun. Nya heueuh atuh beunang dibobol. Heh, doraka astagfirullahaladzim. Untung abdi diwartosan atuh nuhun. Hayang ka neraka. Iya. Bade naon? Bade neungeul heungeuh. Teu kenging. Bade maksa. Maksa. Atuh doraka paduli teuy. Ayeuh. Anjing. Ayeuh. Ayeuh. Dosa euy. Dosa. Dosa. Doraka. Maksa doraka. Aduh, lamun jalma neungeul teu meunang izin sarua jeung Dayus moal meunang moal ngambeul seungit surga-surga acan gandeng sia. Ayeuh. Lieur anjing kesepakatan jeung sia mah lieur anjing. Intip. Aduh. Ampun mang aing rek bae. Ya pasti da dicaster tadi. Jik sing selamat. Ya pek sing cipung sur bangsar ka itu. Mun mane betah di ditu WA ka aing. Sugan aing nu datang nu dagang pulsa paket di ditu. Bener. Aduh. Oh, geus nyedak teh. Nyawa geus dina elak-elakan. Geus nyedak teh. Ka dieu siap hideung. Rek neungeul aing nya. Ulah Kang, ulah Kang. Moal ka dieu. Dek aman. Mane hayang beunghar, hayang pupu usaha goblok. Ye setan geus ya. Beunang dilejokeun tadi. Mun mane hayang beunghar aing boga harta karun. Duit lain. Inten lain, berlian lain, emas, dah emas, koneng nama konengan biye, orang kene, goblok lain harta karun itu mah, harta kadut sih teh, kemalinaan deh, aduh, nyebut. La ilaha illallah. La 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 ilaha illallah. La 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 Aduh. Nyebut sih teh. Teu aya deui. Teu aya deui. Teu aya deui. Nu dipicak cinta
Iwal anjeun teu aya deui nu pangnyaahna sadunya Indonesia. Iwal anjeun punyaahna sadunya pangrinduna sadunya. Iwal anjeun anu heman tur darder dor anu janji satia anu Qur'an jeun. Eta nu deuk kaleupaskeun nyawa di Bang. Paeh jeung euy. Paeh. Bak ku nyanyi we. Paehna teh dina lagu anjeun bieu. Ah, sakitu ge untung. Heuh, sakitu ge untung. Mudah-mudahan Gusti sing ditampi iman Islamna. Amin. Eh, aneh mah. Teh goblok. Engko geus paeh sia teh. Udah lebar ngaminkeun mah kudu sia teh. Oh, bener, bener. Heuh, bener kitang. Heuh. Sing hideung we. Wayahna maneh moal kana ambulankeun. Tong. Lah, darurat. Rek digotong geuweuh nu ngagotongna kumaha teh? Hese atuh. Uyos abdi mah kana ojeg weh teh. Tah, kajeun kitu naon ojeg. Aya ojeg kitu, aya jurusan akhirat. Aya. Heuh atuh. Kade tadi na jembatan Shiratal Mustaqim. Ulah kencat teuing. Moal da moal liwat jalan di nyerek jalan Cilimus. Heeh, bener, bener. Si goblok. Kumu dari ka Majalengka teh. Sia we, oh poto homo. Mentok sok ngomong gitu teh. Likata maha patala kata panut. Cakar teh. Mana jera mana? Ngartin teh saeutik ka tika buku. Urang mana maneh? Ha ha ha. Oh. Berarti ning eta. Kuring teh urang ngamarta pola pataka patuhu. Nah, cara maneh dengdek ka katuhu. Ha ha ha. Sabab hirup kuring berat kana kabeneran jeung dibeungbeuratan ku bebeneran. Bulu kutuk pala patang solopoto kolopota melaka bulu kupacakata babalaka. Wah, cik balikan deui. Da moal apal ni dibalikan deui manehna ge moal. Puluk kana pupuh kalakra katapa pelitiki palakata potoho babalaka. Oh, gerak kumpul karena jukut, gerak tangga karena sadapan. Nah, benar, benar, benar kan eh. Lapot. Lapot teh naon lapot? Modar. Wah. Padeukeut. Lapot teh modar. Padeukeut lapot karena modar mah. Wis. Lapot. Modar. Modar. Wah, wah, wah. Lain. Anjing ganti deui. Ganti. Karasa meureun. Lapot. Karasa bahasa nepi ka teu anger. Woi yes yes woi yes yes woi pakulapok tupala kacitih piti hulupuh kopotok bocutra lakata mikiti pihiliki timir patalaka sama kata mata laka baja balakata lupa tangik tupat bari mapatu timpong dari obam bapam babalagan teh ngagoler. Bener teh. Atawa ngajarak kakak. Palagilika timang polok kotomon babalah hapat kupu-kupu hati bintah hapat kuh ablah lucu sih.
ngomong wae teu da. Aya ngebelok. Lamun. Woi, iswe, balap pamop. Menurang malingas sore. Wih. Balakata malakata. Anjing. Nyebut anjing mah bentes gitu. Bentes. Data mah jijieunan sia samalah. Da apal. Cucu-cucu. Abdi di sini kita hafleur cucu-cucu. Anjing. Wih. Intip pasti intip, boh intip, babi tupo, cuma palepoka, tupetomo lah wiha, wiha, kumolopoto babo babo, cimo tako pak. Ngomong deui. Karasa sia. Ampun berurang mah teh. Yes, bueno. Karasa bepuh. Oh, naon teh teh? Yes. Dijenggot ku aing sia. Woh, anjing lepaskeun anjing. Hei, hei. Bisa, eta sia bisa geuning ngomong. Setan teh goblok aing geus leleni. Aing dijenggot mah nyeri. Asala luasa aing. Nalara luasa kumaha? Ruangan teh sok asa lalangap. Asa bebas bergerak. Oh jadi ngarep-ngarep dunungan eueuh. Heueuh, sieun. Ning ari di warung eueuh dunungan sok luak lieuk. Bisi eueuh nu mangmayarkeun eta mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikan hiu makan air mas. Artinya I love you orang Ciomas. Ikan hiu makan jaat. Artinya I love you Bapak Hajar. Oh, beres. Benernya beres. Ikan hiu makan enten. Oh, artinya I love you panganten. Aduh. Ikan hiu makan toronton. Artinya I love you para penonton. Ikan hiu makan hui bolet. Eta ikan hiu hitut teu eureun-eureun. Sugan da ilep yu deui nya. Kayak da wala aya paribasa datang ka deuleu tarang, undur ka tempo punduk. Urang papalaku heula. Wilujeng patepang ka masyarakat Ciomas, sabudeureunana, Kabupaten Kuningan, Provinsi Aluminium. Manya apaan Kuningan? Kuningan. Kuningan teh ngaran lemur. Oh, Kuningan teh ngaran lemur. Ah, kabupaten. Kabupaten. Desana Ciomas. Cinta neng Oom ka si Emas. Ciomas. Cilimus. Cinta Cep Lili ka neng Emus. Ciamis. Cinta karena senyum si Cepot manis. Cianjur, cinta karena si Cepot orangnya jujur. Cicalengka, cinta karena si Cepot masih perjaka. Cilacap, selamat datang di perbatasan Jawa Tengah, Jawa Barat. Lain cinta, goblok itu mah. Patepang di bumina bang Bapak Uju. Sareng Ibu Hajatna. Bapak Menteri Ujud Sujadri nikahkeun Teh Neli Kakang Topan panganten anyar. Urang doakeun kumaha sing sakinah mawadah warohmah. Amin.
Kacai jadi selewi, kadarat jadi selebak, siapa pahit sama manis. Eta, Panganten anyar lagune. Panganten anyar diuk ngarendeng, menang dangdan direnceng-renceng. Geus biasana ada ilaharna, ada ngagonjang ubalarea. Dina poe harita manehna keur bahagia, tempat doel geus pisan dunya asa nuduaan. Dina poe harita manehna keur bahagia, tempat doel geget pisan dunya asa nuduaan. Panganten anyar, panganten anu munggaran, dikecil-kecil kocobong, kocobong kuruak kedugan. Penting nuka hiji dua nana surak seri, rumpurak pakana pipi, hayangin kue surabi. Penting nuka dua rumpurak pakana dada, tului ngalaan calana rek diganti ku piyama. Penting nuka tilu dirapa aya nu hipu, sidik-sidik asa mau asing horeng teh kue bolu. Penting nuka opat dua nana ngajar pat, maklum tas bubaran hajat, tas mulangkeun kursi meja panggung sagala we pokona. Alhamdulillah kurang hiburan atau a hiburan naon pantugasna yang ngahibur, fungsina yang ngahibur urang. Iya ngahibur urang mah etang-etang dog-dog pangrewong we dadalang nu lebet ka Kuningan teh dalang sararae wungkul. Iya Pak Wujud mah kasasar we datang ka kuring. Wayahna cenah pote ieu merek nanggap Asep Sunandaran geus maot kumaha deui cenah wayahna cenah di dinya kudu daek nyuluran. Oh, insyaallah cek daek trit bati jawab cepat. Iya sugan kapake dina teu kapakeun atuh geus teu sirungan catang supahan tong nepi ka di pegat di dharma kaengrek balik teh. Ieu pak kaulane da ai jauh mah ai alus mah pimana nya ieu mah ala kadarna we diajar ngawayang susuganan ngiring ngamumule seni Sunda wios nu rame naobatur sima abdi manukieuna we. Nu penting mah ngawayang we. Nu penting mah isuk gajihan ya, urusan gede jeung leutik diraku leutik mah. Oh. Janya. Rek naon ayeuna hiburanana? Sulap we sulap lah. Tah sulap. Bisa sulap. Sukses kemari gede imah nyobaan. Anak pamajikan dikumpulkeun. Nengan ti hayam kurungan ku baskom. Oh, ngendek 2 jam. Jadi apa prok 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 dibuka baskomna ti hayam robah jadi naon ti kotok eta keneh belegung eta mah teh sejenis beda belegung naon beda ti hayam jeung ti kotok ai ti hayam mah memeh di kurungan baskom ai ti kotok mah geus di kurungan baskom jadi kotok nah pinter lain dawala tadi sia dicalukan ku aing teh meni di jalan saja jalan selalu pemalaweung hare-hare tadi sa budak-budak teuing sia teh kala rungah ringeun naon nu budak teh saha teu di dinya nu budak teh kuring di dinya oh di dinya sugan teh kuring kan bae bae di dinya mah nah jadi aing ya haeunanya kuring nu budak teh kuring di dinya nu budak teh kuring di dinya lamun lamun heuh di dinya oh di dinya sugan teh kuring kan bae si goblok nah jadi akang senjata makan tahu ieu mah makan tua senjata makan nasi goreng. Jawab anu budak teh kuring di dinya mun di dinya berarti aing nya kuring oh nya nuhun atuh ari kitu mah si goblok numpuk di akang sia teu rumasa budak
terumasa budeg malamun budeg rumasa. Da geget repot. Sok. Urang cetes heula ceulina. Sok ketes. Nu kenca ieu. Sok ketes. Bogor. Kadenge, kadenge. Naon jeung Bogor? Bener. Nu kacuhu Cirebon. Cirebon salah. Ieu. Nah, salah. Munya ceuli nu kenca ka Bogor nu katuhu ka Cirebon atuh beulah ulus ieu mah. Ieu pangi. Oh, ngajak pasehan. Ya. Ngajak ribut. Ngajak tarung ieu mah dikitu carana mah. Cari masalah. Ya. Cari masalah berarti. Ka dieu. Oh. Mun Kang Cepot bisa ngajawab kana kabeh pertanyaan kuring, berarti Kang Cepot teu budeg. Oke. Sok. Ari oke teh naon? Oke, teh cak-cak rada gede, sok asa ada. Oke. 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 Toke eta toke mah balanja ka toke. Toko. Toko. Toko mah nu diudud roko. Roko. Roko pamajikan Mang Udin Rukmini. Rukmini. Rukmini mah di WC rukutuk belegu. Jauh-jauh teuing teh na oke kana rukutuk. Ketingali emosi na teh nya. Heuh nya, heuh teukeun atuh. Sok rek nanya ka dewek. Oke. Alkus oke deui. Aing ceuk sia naon oke sok. Ari oke teh bahasa araringis, Inggris. Inggris. Ai hartina, hartina teh oke teh jadi. Jadi. Berarti mun penyakit daging jadi, daging oke. Bener. Bener. Aya lembur suka jadi, suka oke. Suka oke. Mun rek kawin teh jadi ngera keuna eta mah. Ah, teu tulus eta mah. Sesuai teh tidak oke. Teu tulus eta boga modal. Siap ditanya ku kuring? Siap. Saha ngaran asli? Cepot Sutisna. Aduh. Panggilan? Eish. Ah, manya. Manya goblok jauh-jauh teuing. Manya lor mah. Ari ngaran Cepot teh panggilan eish. Na isya pipiluan teuing kumaha aing eh? Heunah meni jadi. Eish eish aing. Bibir-bibir aing naha aing nu eusi anu teh bese. Naon da teu ngahesekeun. Lain kitu da kudu nu deukeut atuh. Da manya atuh. Sok. Balikan deui. Sok. Saha ngaran asli? Cepot Sutisna. Panggilan Dudung. Bu, geus ganti. Eta geus ganti deui. Rek ganti sapoe tilu kali ge lain urusan sia. Eta urusan aing. Da nu bulak-balik ganti ka TPE na ge aing. Tenita. Teu ngarugikeun sia aing teu nita. Oh, tong ikut campur urusan batu. Heuh, sok kumadinya we tah kitu atuh. Heuh, kembae. Sangaran asli Cepot Sutisna. Panggilan Cecep. Be. Tempat tanggal lahir? Bandung tanggal 3 bulan 3 tahun 80. Bener. Bintang. Kamari mah Gemini, ayeuna Virgo. Bintang. Manya aya bintang pundah pindah. Meunang da. Udah Gemini mah goreng ramalanana. Oh, jadi. Mantak aing pindah kana Virgo. Lamun Virgo goreng keneh, rek pindah ka Patala. Didinya mah bae ngontrak naon we. Hobi berenang. Cita-cita jadi polisi. Jadi polisi. Lu ketemu kata mana? Hah? Ah. Budak. Budak. Eh, gancang teuing goblok sia mah. Budak mah budak we. Lah. Demi alo gancang teuing sia mah. Aih ku. Budak mah budak ge, balikan deui, balikan deui. Balikan deui, balikan deui. Hobi berenang. Cita-cita jadi polisi. Lah teu mana? Sok. Hah? Ah. Budak, budak. Budak. Oke. Budak. Ari ku sia ka denge kitu. Ka denge. Naon cenah? Ha. Nyoi. Sae. Demi Allah teu ka denge aing. Budak. Budak. Matakna ulah sok wa ka ngabudegkeun batur. Padahal dari sorangan anu budak. Si budak sia. Oke. Sia ge dibere ganjang mah moal kajawab. Yo. Sok. Pe. Saha ngaran asli? Dawala Atma di Brata pura-pura bekerja padahal kagak. Anjir panjang ngaran euy. Panggilan Dadau. Dadau. Tempat tanggal lahir. Bandung tanggal 6 bulan 4 tahun 83. Yo, beda aja. Sia 83 aing 80 beda sabar tahun berarti nya. Oh. Itu we itu. 83 kurangi 80. Oh, nyesa.
8-3-0 11 tahun anjir ya. Ih, etang ngetang. Nah, etang ngitung nepi ka butak-butak teuing. Kira kira 8-3 dikurangi 80. Udah matematika na goreng aing mah. Macak pembagian pengurangan yang penambahan teh sok kadang pebeulit aing. 8-3 dikurangi 80. Jadi sabaraha sesana? Jadi sabaraha? 3 dikurangi 0, sabaraha 3? 8 kurangi 8, sabaraha genep? Genep tambah 3, jadi beda 8 tahun. Pinter sih ya, aing teh atuh ah. Aing percaya we. Kede mah mun aya utang itu mah kita silaing ah. Bener. Ame teh kacolongan. Ame teh kacolongan si Obing. Bintang. Nu gambar uk. Naon nu gambar? Leo. Leo mah gambar ucing. Heula uk ngadihakan ucing. Oh bener. Si goblok aya wae. Bener. Si ucing yang ngakan kuping. Hobi bernyanyi. Cita-cita jadi guru. Jawab Kang, jawab. Cuci goblok geseun. Kajawab bisa. Kajawab. Anak hiji pamajikan hiji. Bener. Oh, si goblok mah asal ngajawab. Aing ge bisa gitu mah. Sok. Sok. Cita-cita jadi polisi. Hah, katur mana? Sok. Domba hiji sapi hiji. Eta kuring nanya naon, eta sugan merkosa naon wae ceuk kuring. Domba hiji sapi hiji. Sapi osok ka domba osok. Demi Allah aing mah demi Allah ka domba mah teu kahaja. Ah, teu kahaja kumaha? Demi Allah aing keur kiih bari nangtung aing domba mundur. Kapaksa kumaha? Nya kapaksa dilelempeng da lembar eta. Eta katembong nyungcungna. Eta ka domba, aing ka sapi. Sarua teu kahaja. Teu kahaja kumaha? Nyepan sapi cerek dikurbankeun di ditu. Ari aing teh kiih di dieu bari nangtung. Ari sapi teu mundur-mundur nya aing maju nyamperkeun ka ditu. Eta eta. Paingan rek dipencit sapina kekepehan. Rek dikurbankeun teh alim cenah hoyong kabidan heula diparios pilih janten. Teh matakna ulah sok nyebut budeg ka batur, ulah sok nyebut sombong ka batur, ulah sok nyebut belegu ka batur, komo nyebut kafir ka batur. Filosofis nunjuk tingali ieu, ka hareup hiji tuh ka tukangna mah opat. Ka batur nyebut goblok, ka aing berarti goblok. Opat kali. Ka batur, "Hei, salat sia." Ka aing, "Hei, salat. Hei, salat. Hei, salat. Hei, salat." Ka batur nyebut nunjuk kafir, berarti urang kafir. Tuh, eta filosofis nunjuk teh. Jadi kudu introspeksi diri intina nyebut budeg ka batur berarti sia sorangan nu budeg. Hampura itu dewa ya hampura. Kuring ge sarua hampura. Hampura ada jeung dulur. Dewek hampura jadi lanceuk sok ngajajah ka adi. Kuring ge hampura nu jadi adi sok calutak ka lanceuk. Dewek nu salah. Kuring nu salah. Dewek kuring. Dah. Dewek hampura. Kuring ge sarua hampura. Dewek hampura kuring aing goblok aing nu salah aing goblok salah mah sok bare dog ku aing sia tina saling mah tadi salah duanana heuh ajar kitu yeuh ampun tina hampura dicari goreng deui duh ngadiukan naon euy kade atuh lajang dige kade bisi ngadiukan hampura. Tahu. Ilah. Ngadiu kene nya euy. Ade atuh bersihan. Oh, bersihan heula atuh. Sing aya karep euy deuk diuk teh pel kayaknya. Naon ngareret? Naon deuleu beungeut? Eta beungeut bisa dipel sakalian. Oh, goblok. Emangna beungeut aing teh jarambah sia teh. Geus disiar we. Tuh, nya. Eh, sobat teh ngadiukan naon? Burut ka gencet. Si Akang burut. Bae we aing burut.
daripada si nya trumi toha. Hiburan atuh naon daripada ngobrol juga kieu. Hiburan naon sia teh tuh? Ah hiburanna naon atuh? Loba barudak di telalalajo bere lagu-lagu barudak. Lagu-lagu anak-anak. Oh, loba barudak nya euy. Sok ah urang nyanyi anak-anakku sekalian. Pada hari Minggu ku turun ayah ke kota, naik delman istimewa ku duduk di muka, ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendarai kuda supaya baik jalannya. Dak dik dok dik dak dik dok dik dak dik dok dik dok dik dak dik dok dik dak, suara sepatu kuda. Asa kieu lagu teh keun bae atuh. Eta keur budak SD, aya keur budak SMP, aya laguna beda. Pada hari Sunday, I'm follow father to city. Naik delman is beautiful, I'm sit to down. Menduduk samping padriper yang sedang walking, mengendarai horse supaya a good walknya. Oh yes, oh no. Oh yes, oh no, malain suara kuda belegu. Suara naon nu gelok ku kudaan. Hampura tuh. Keur bapak-bapak aya laguna, aya. Pada hari Minggu, kuturut ayah ke kota, naik delman istimewa, ku duduk di muka, ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendarai kuda supaya baik jalannya. Tuk tik tak tik duk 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 dik dak dik duk dak dik duk ya dik dak dik duk hari duk duk cungungu nya cek aing ge aya keur urang Kuningan aya can aya keur urang Garut aya ge. Pada hari Minggu ku turun ayah ke Garut, naik delman butut ditarik ku kuda burut, ku duduk samping Pak Kusir yang sedang cemberut, mengendarai kuda bari jeung gagaro. Hei sia. Loba barudak leutik kade, naon sia? Bet-bet nyalahkeun ka aing. Kadenge bieu naon tungtungna? Kaharti. Kaharti kumaha? Pada hari Minggu ku turut ayah ke Garut, ut tuh. Naik delman butut ditarik ku kuda burut, ut. Kuduk samping Pak Kusir yang sedang cemberut, ut. Mengendarai kuda bari jeung gagaro irung. Oh, irung. Teu Murwakanti atuh. Aya Murwakanti teh kumaha? Murwakanti lamun aa we. Mun oo we. Mun uu we. Mun ee wungkul we. Duh, direwas aing. Eta mah juga urang Jakarta ngajak museum ka aing. Selamat siang, Mek. Siang, Mek. Ayo kita museum, Mek. Ayo, Mek. Meunang tawes giriwil, tawes, Mek. Meunang kancra giriwil, kancra, Mek. Bener. Pas meunang gurame giriwil, gurame coy, bro, Mek. Sok siang nyanyi itu sakali sewang sarua we lagu anak-anak kuring ge ya. Cicak-cicak di dinding diam-diam merayap, datang seekor nyamuk lalu ditangkap. Astagfirullahaladzim, ieu teh nyanyi atau tahlil sia teh? Ulah cempreng-cempreng teuing gedean sia teh. Oh gedean. Toke-toke di hop-hop-hop. Lain di gedean cak-cak jadi toke, goblok. Sora sia gedean. Aing bisa lebih gede ti sia atuh. Komodo komodo di dinding, diam-diam merayap, datang seekor boe beko lalu dikeruk bisa aing. Lagu zaman ayeuna, lagu budak tapi dibawakeun zaman ayeuna. Budak ayeuna mah geus resep kana grup band. Matak aing teh eleh geleng yen grup band saingan batur.
Batur nyieun grup band Gigi, aing nyieun grup band Huntu. Huntu band. Ari Gigi band mah Arman Maulana, ari Huntu band mah Cepot Maung Bandung. Batur nyieun grup band Pagetos. Aing nyieun grup band Patukeur. Batur Cangcuter, aing Slempakter. Hebat ta. Lagu anak-anak dilagukeun geura sok. Ku lagu band. Contohna Cicak di Dinding dinyanyikan oleh Kuburan Band. Aing Kuburan Band teh nu mana? Aduh teu gaul. Lupa. Lupa lupa lupa, lupa lagi syairnya. Ingat. Ingat ingat ingat, cuma ingat kuncinya. Cek cemimin cerom lah cetitin kaci kaci omes. Apa? Cece, eta ngarana Kuburan Band. Ari nyanyina kumaha? Cicak di Dinding sok panggil heula. Pura-purana sia MC aing Kuburan Band. Baiklah. Para Haridin, hadirin. Hadirin. Para Dahirin, hadirin. Rahidin. Ha di di rin rin harideung haredang asa beuki jauh cik urang kuningan teh aya wayang diga kieu teh bae dan ngalakon batur ge loba kapan hiburan penting mah saleuseurian we balik teh garing huntu juga urang usir ge hiburan lalakon mah tinggal maca na buku ge loba lah. Baiklah para hadirin. Nah, yang berbahaya bahagia. Kita tampiling, tampilkan, tampilkan. Artis yang sudah top badak top mau? Top balendogan ku sadaya atuh modar aing ngureun. Cicak di Dinding dinyanyikan oleh Kuburan Band. Cicak. Cicak cicak cicak. Cicak cicak di dinding. Diam, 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 diam merayap. Datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap. Datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap. Alah siap kurang eh. Demi Allah kurang seetik. Hampurannya kap lah. Baik kurang seetik mah dihampura. Ayo kurang 100-200 makanya di panggung nungke. Ayah kene? Ayah. Cicak di Dinding dinyanyikan oleh ST12. Cicak cicak di dinding diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk hap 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 lalu ditangkap. Cicak jadi nyamuk, jadi nyamuk. Sapi jadi nyamuk, jadi nyamuk. Munding maung hayam jadi nyamuk. Ai nyamuk jadi naon? Jadi loba. Oh nya. Nya atuh teh. Sapi jadi nyamuk, maung jadi nyamuk. Nyamuk jadi naon? Jadi loba. Atuh bahaya meureun sare moal tibra mun loba beureugit mah. Gampang kamarna pinuhan ku keusik sing nepi ka reungit hasian asup atuh urangna ge hese asupna heeh sangkan reungit teh ka kamar eusian ku keusik sing pinuh ai urang hese tengah imah punya mukene anger loba reungit eusian ku keusik ai urang hese kontrak jadi ampun aya kene cicak di dinding aya aya dinyanyikan oleh Caca Hadika. Cicak, cicak di dinding, diam, diam merayap. Datang seekor nyamuk, ha, lalu ditangkap. Edan, aing teh. Aya kene? Aya. Cicak di dinding dinyanyikan oleh Nining Meida.
Cicak-cicak di dinding diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk mojang priana digegel nyamuk. Hebat aing teh.